Wali mah mung kanyahoan, ai kuari mah wawalianan. Jubah digedekeun segala rupa bari teu sabenerna ya sakikituna we ai asli mah masalah. Nah, kuari mah jubah panjang, calana nolol ka handap, janggot sakieu. Masya Allah, di Indonesia ambalaya tarang hararideung sakumaha di pekan bae. Tah, tetapi teu asli, tanu asli mah sakumaha tadi. Ketika kajahoan ceurik ya ya Allah ya Rabb, sakieu geus nyumput tapi masih keneh kanyahoan bae, eta Hairun berarti lain jelema leutik. Bisa nyahoeun ka aing kikieuan bae ge. Nah, henteu lila Ki Hairun ge sarua lantaran nya ge berarti kanyahoan, akhirna ngadoa ka Gusti Allah, ya Allah ya Rabb, ieu mah lamun kira-kira geus beres balah mending anggeus geus teu lila maot. Tah jadi lamun geus kanyahoan walina, maot jelema mah. Nah, di dieu loba nu geus kanyahoan walina ieu. Nah, saha ku aing ditunjuk ye. Kira-kira tereh eureunnan ye. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Lamun urang nyaritakeun seputar wali, urang diguyur hujan ketika tanah tandus, tatangkalan layu di hujanan, Masya Allah. Iya kari ngeunah kajahoan ngeunaheunana mencet kebo 100 kamari keneh geus beak daharna tiis di mana bae. Masya Allah, dek zikir tadi sarapan heula, padahal mah teu kudu dititah jam 3 geus sarapan ti heula. Masya Allah, mantep jasa. Nah, ya kan tiis neleuwih tiis deui ketika aya siraman rohani. Wa allaw istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Aya hujan cai, aya hujan ma'arif wal asrar. Ketika jelema istiqomah dina tariqah, henteu gideg-gideg, dek paharep-harep jeung bupati, dek paharep jeung gubernur, dek paharep jeung menteri, sekalipun presiden, jelema tah mah kabeh ge isuk pageto ge bupati ge paeh, gubernur ge paeh, menteri paeh, kiai maot. Beda setting bahasana, ya kan? Paeh kabeh ge. Jadi ulah ku sebab deket jeung pamarentah gibeg, Masya Allah. Ki Fudoli lamun ceramah deket bupati beda Pak Bupati. Hayang rada nambah ieu na tah. Ieu jurig nu sebenerna mah tah. Ulah gideg. Dek saha teh dek saha, sarua makhluk Allah. Ketika bener benerkeun, ketika salah salahkeun. Tadi Pak Bupati di dieu makomna makom thoriqoh nyaritakeun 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 nyarita sia tah nu ngomong. Teu beres bupati ya. Ulah sekali-sekali deui sia di makom ieu nyaritakeun bola. Ye sembarangan. Teu meunang. Tapi orang doakeun persitana supaya jadi wali. Ya, atuh bupati heula geura jadi wali. Minimal wali kota lah. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Ulah sambarangan hayang ngabogaan ma'arif wal asrar kudu istiqomah. Istiqomah sesuai jeung aturan guru mursyid. Hartina guru mursyid teh nu nuduhkeun kana suluk. Suluk hartina ngambah. Lain ngambah sangambah-ngambahna tapi ngambah di makom. Aya makom-makomna nu dibuat dina Qadiriyah wa Naqsabandiyah 9 makom. Makom tobat, makom sobar, makom zuhud, makom syukur, makom tawakal, makom khauf, makom roja, makom ridho, makom mahabbah. Niti dina makom-makom hiji-hijina makom suluk ngaranna lain satabrang parahna. Nah, ieu mah kulantaran makomna umum urang nyaritakeun secara umum bae heulanan. Ulah sambarangan mere thoriqoh ka jelema nu teu masantren, besi salah. Sangkilang nu masantren ge lu masantren, ukur heula geus sabaraha taun ieu masantrena, karak 5 tahun mah kakarak nyaho sakieu doang. Asal ditanya sakieu. Asal ditanya sakieu. Nu teu nyahoan mah oh berarti ngerojok sakieu. Lain, masak caina sakieu. Ah eta. Sia masuk ka mana bae pikiran teh ngeres jasa. Tuh, kan? Nah. Nah, lamun geus 10 tahun, 15 tahun, alatna geus tepi ka anggeus, juman, syamsiah geus diaji kabeh. Jamul Jawame, Goyatul Usul selesai. Tafsirna berikut mustalahat mustalahat, hadis berikut mustalahat mustalahatna. Nu paling penting cek guru urang Mama Bakri sempur tentang akidahna heula ulah belewuk, bahasa manehna ulah belewuk, fikihna ulah belewuk, akidahna ulah belewuk, kakarak menang dibere thoriqoh. Lamun kakarak jadi santri doang kula nu sok didongengkeun deui. Ji santri kakarak ge satahun 2 tahun mah santrena dibere ilmu tauhid anu luhur ku guruna. Ketika ngaji kabeh menang ti Allah, urang nu Allah ti Allah. Keke ngaji deui sarua bae. Gerak urang ti Allah, kicep urang ti Allah, wabeh ti Allah, langit ti Allah, bumi ti Allah, nu Allah kabeh. Urang mah teu bogana naon. Urang awak urang nu Allah, berikut ruh-ruh ge nu Allah. Eueuh nu urangan. Asal ngaji kitu, asal ngaji kitu kan ai santri anu kakarak mah mikirnya na, oh nu Allah kabeh. Mantap cek nya. Heuh. Kebeneran kiai, kiai aya tamu dek disuguhan cek kiai tewa kotok, tewa kotokna nu gede teh jago pencit, sangkaan kiai kan nu kiai horengan nu santri nu tadi teh barang maghrib teh maghrib si santri neangan kotok dah eueuh hiji kotok aing nu jago ye ka mana cek ieu kotok teangan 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 bebeja ka mama, mama aya naon sia leungit kotok hiji nu jago gede. Oh tadi ku mama meureun dipencit cak nyana, kunaon tuh mama dipencit lah tuh nu Allah ye cak nyana. Oh masalah geus didokeun bae nu Allah. Oh geus masalah tuh kan nu bodoh mah diancam ku nyana, sia ku aing awas didelekeun ku aing mana kotok kiai nu gede ku aing. Ayo sia lah eueuh kebeneran kiai teh boga kotok boga ge embe pencit bae ku nyana. Pencit embe atuh kiai ge sarua barang maghrib jangan embe eueuh hiji tangan ka santri aya tanu tadi teh sia mencit embe aing nya cak kiai teh. Oh kiai kunaon atuh dipencit eh atuh nu Allah cek teh atuh ku kunaon dipencit bener ge nu Allah ulah gede teuing atuh kiai ngarumah sial ta santri goblok cek ieu kan salah mere ilmu. Nuncan wayah dibere Allah Allahan bae akibat dibere akhirnya kos kitu tah bere heula fikih, bere heula tauhid, ulah langsung ke Allah Allah bae asana sendal kiai beak kabeh. Masya Allah. Nah iyalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Jadi kudu tata cara thoriqohna mimiti tauhidna heula. Awal wajibin alal insan ma'rifatul ilah bistiqon. Bistiqon sifat 20 nu mantep heula. Sanggeusna sifat 20 nu wajib ka Allah, nu mustahil ka Allah, nu jaiz ka Allah, geus mantap. Kuari kakarak ngaji leuwih jero deui tentang tauhid af'al, tauhid asma, tauhid sifat, tauhid zat. Didinya ke bakal digambar ku ahli thoriqoh mah. Di awak urang teh aya lelembutan, aya latifatul qalbi, latifatul ruh, latifatul sir, latifatul khafi, latifatul akhfa, latifatul nafas, latifatul qalb. Anu dina Al-Qur'an dijelaskeun aya alamul amri jeung alamul khalqi. Seperti eta lah dina ilmu thoriqoh ieu mah sakadar ulah totorekatan mun dibere ge can ngeujeuh nama ulah. Alhamdulillah di Tangerang Pak Bupati loba thoriqoh tapi laporan ka sim kuring diulah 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 aman. Sebab loba thoriqot nu miku masa sih negara di pamarentah anak buah Bupati Zaki norekat haju korupsi. Pan ke jadi wali tukang korupsi masa sih? Teu bagus. Aya deui nu norekat dagang limbah. Manya wali dagang limbah. Nah, ieu kan teu bagus ye. Nah, aya tukang ceramah masa make DP. Akan teu bagus. Lah para jamaah kaum muslimin, akidahna heula kudu dimantepkeun ka Gusti Allah, fikihna kudu dimantepkeun ka Gusti Allah. Karak. Nah, aya deui jelema dibere ku guruna, ngan guruna lantaran geus wali hebat, percaya muridna ka guru. Lamun guruna geus soleh, guruna geus jadi waliun min auliyaillah, murid percaya kajen kukumaha ge. Aya hiji jelema deuk ka kota, bebeja ka guruna, "Waalaikumsalam, ka mana sia?" "Deuk ka kota," cek jana. "Ayo kok bebeja?" "Kula mawa motor tapi teu boga STNK." Supaya aman ku polisi. Oh, cek guruna ieu bae ye. Ye, ye nya mun aya polisi ieu bikeun. Oh, nuhun nuhun. Diasupkeun nya teh di deui. Langsung we naik motor pede jasa ta muridna. Percaya ka kiaina kan? Rrrr, ya Allah, aya polisi sarua bae. Prit. Tapi lain polisi Kapolres nu di dieu lain. Langsung nya eureun atuh kumaha? Surat. Langsung dibikeun. Ini. Kebeneran barang di dalam Majmu Syarif. Surat Majmu Syarif. Cek polisi ini mah Majmu Syarif cek mana. Lah, ini di sini berbagai surat ada. Yasin ada, Rohman ada, Tabarok ada. Ya, lebih lengkap ini, Pak. Ini dari guru saya. Ah, polisi bingung jadi kos kieu cek kena. Udah SIM aja dah, SIM dah. Udah surat mah biarin dah, SIM. Bikeun ku nya SIM na. Barang di dalam fotona beda. Di dalam deui jeung foto. Di dalam. Ini kok beda? Beda apanya, Pak? Ini foto SIM sama wajah kamu kok beda? Ini bukan SIM kamu ya? Bukan, Pak, dapat minjem. Atau SIM mah jangan minjem. Harus punya pribadi. Wah, yang dipinjemin aja nggak bingung kok Bapak bingung. Cak polisi, ya udah jalan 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 jalan. Jalan aing puyang cenah manggih nu kos kieu mah ye. Wah, yang berangkat cenah balik ditanya ku guru, "Kumaha? Selamat guru." Nah iyalah guruna wali nyelametkeun. Membuat gerogi polisi. Tapi coba-coba orang minta cai ke Haji Mamin, tangkap polisi jeung Haji Mamina ditangkap. Bahaya ieu mata ulah sambarangan. Kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Thariqah adalah suatu jalan untuk menuju wusul ilallah. Tanpa thariqah jarang, walaupun aya nu dimorod ku Gusti Allah dengan cara-cara berthariqah, intina adalah berzikir ka Gusti Allah, zikir Quran, zikir tasbih, zikir hamdalah, zikir takbir, tetapi aya nu khusus zikirna kalimatun thayyibah la ilaha illallah. Dengan la ilaha illallah runtuh kabeh. La ilaha illallah, pangeran anu hak diwajib, nu wajib disembah, nu hak wajib disembah kecuali Allah. Lamun Allah geus dipangeranan berarti maha pencipta. Nyiptakeun langit jeung bumi berarti eueuh nu bisa nyiptakeun langit kecuali Allah. Eueuh nu bisa nyiptakeun bumi kecuali Allah. Maha pencipta manusia, moal aya nu bisa nyiptakeun manusia zahiran wa batinan kecuali Allah. Anu nyiptakeun sehat jeung gering, eueuh nu bisa nyiptakeun sehat kecuali Allah, eueuh nu bisa nyiptakeun gering kecuali Allah, eueuh nu bisa ngahasilkeun kecuali Allah, eueuh anu bisa ngamadaratkeun kecuali Allah, nu ngamangpaatkeun, nu ngamadaratkeun kecuali Allah, jeung eueuh nu bisa ngasupkeun ka sorga, ja sorga ge nu Allah kecuali Allah, eueuh nu asup ka neraka kecuali ku Allah, ka neraka jeung ka sorgana ku Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Nu mantak eueuh hiji zikir nu paling nyalametkeun min azabil qabri, tibatan tina siksa kubur, min la ilaha illallah. Bacalah la ilaha illallah, cuman make guru, make guru minimal, minimal secara umum ba'da salat tilu talqin zikir la ilaha illallah tilu kali ba'da salat, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Adapun kaditu nangke mungkin qadiriyah, mungkin naqsabandiyah, qadiriyah wa naqsabandiyah, syataridah, satoriyah, khalidiyah, naqsabandiyah, dan lain-lain sebagainya, terserah. kumaha ente meunang ti guruna, nu penting guru mursyid jeung ukur ku diri sorangan geus meujeuhna apa henteu. Sebab lamun geus ti guru kajen ku kumaha ge geus teu misleuk. Aya hiji jelema muriang, kadang muriang bingung, bingung teh kieu maksudna ieu teh nu sok dipenta cai teh eueuh keur ka Mekah umroh nya kan bingung. Ya Allah ya Rabbi, ieu ndek menta cai ka guru eueuh, sedengkeun asal muriang ka guru, asal naon ka guru ieu eueuh. Akhirna datang bae ka dinya, aya anakna dokter, anakna mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh naon? Abah muriang cek teh. Aju eh anak-anak muriang. Aju biasana ka abah menta cai cek nya ge gua menta cai bae. Oh iya. Penyakitna naon eta anak? Panas cek teh. Rada eungap saeutik. Dibere ku nyana lantaran dokter resep. Ya berarti ya panas, turun panas, napas berarti ya obat asma bikin ya. Udah tebus aja ya ini ke mana aja, ke apotik mana tebus. Ya dah. Ya dah terus bae ka imah. Nyana makan pikiranna mikiran bapana bae. Ah cek geus jadi kacaikeun. Jadi dikacaikeun. Tulisan anakna teh set. Ah geus inum ya cek teh obat ti kiai diinum cager. Beunang saminggu eh beunang 3 poe datang ka dinya mawa kotok, mawa bakakak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh naon ieu? Ulah bersyukur ieu sakumaha abahna be cenah ieu beuh mun di abahna sok dibere cai, kadang-kadang dibere oret-oret ayat Quran dikacaikeun higa sarua nu kamari teh dikacaikeun cager cager. Anakna bingung jeuh resep tah bah cek cenah ku resep dikacaikeun cager cek cenah. Ya geus lah geus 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 aing cek cenah ieu sarua jeung aing belajar cek cenah. Kebeneran menang saminggu si dokter eta muriang sarua muriangna panas jeung napas. Nah aing nyieun resep sorangan dikacaikeun cek nya teh. Sarua nya nyieun kana sorangan aja dikacaikeun diinum tambah parah. Cek nya teh pan ai si itu cager ai aing henteu. Jadi ditangkeun deui ka dieu itu si itu nu menta cai teh eta ka dieu. Ai maneh kamari ieu dibere resep teh dikumahakeun dikacaikeun aju diinumkeun cager cager. Kok aing mah ieu penyakit nu akur jadi tambah parah. Emang kumaha kitu heuh? Cek manehanan kulama ieu lain kuna naon nu dideuleu teh abah maneh, nu dideuleu teh guru. Geus teu neuleuna naon boga keyakinan guru teh diijabah doana. Geus teu naon teu naon deuk naon teh deuk naon ieu mah ti guru. Boga keyakinan kos kitu alhamdulillah salamet. Ai maneh neuleuna saha? Oh nu dideuleu cek. Ah untung teu paeh geus ya. Tah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah jeung guru ahli Allah beda. Mantak urang kuari hayang jadi murid Tuan Syekh teh sakumaha tadi Bukit Turmudi dicaritakeun ieu Tuan Syekh teh ngabogaan buku nu sakitu samadal basor sapangdeuleu mata aya catatan-catatan muridna kieu dongengna teh menta ka Gusti Allah munajat supaya kula ieu diangkat darajat atawa dikumahakeun disalametkeun enggeus. Tapi cek Tuan Syekh, cek Tuan Syekh ai kula mah lah geus teu hayang, nu penting murid kula salamet. Murid kula hayang disalametkeun. Kasalametanna kumaha? Ulah aya hiji-hiji acan nu diasupkeun ka neraka. Geus atuh cek Gusti Allah catat dina buku. Bukuna sapangdeuleu mata. Ente ulah nanyakeun di mana pabrikna leces ulah. Ieu mah lain buku kos kitu ieu mah. Buku maknawi. Alhamdulillah dengan modal mahabbah bakal dicatat urang di buku eta. Kamahabahanana cara Pak Bupati mawa sapi, ente bahkan nyokot sapi. Kan beda, gubernur mawa JBG mawa ka dieu, urang Pandeglang ge aya nu mawa ka dieu. Jeung berikut-berikutna eta ngaranna tanda mahabbah. Aya anu mahabbah mere, aya anu mahabbah atuh nyokot kiai cenah aing mere kabeh deuk sanu ngadahar. Heuh kumaha sia bae eta urusanana. Tah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nah, dicatat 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 di akhirat, di akhirat nanya Tuhan Syekh ka malaikat Malik, malaikat Malik, aya murid kula eueuh nyasab ka neraka. Oh, coba periksa. Periksa ke malaikat Malik. Eueuh cek alhamdulillah rabbil alamin. Nyana cicing we kieu. Geus geura ka sorga atuh. Cek malaikat balik, geus geura ka sorga. Moal. Emang kula moal waka ka sorga kula mah lamun can anggeus si jelema ka neraka. Emang kumaha beusi anu nyasab murid kaula. Beuh. Masya Allah lamun urang boga bupati model kos kitu tah. Mantep jasa geus. Boga gubernur model kos kitu tanggung jawab terhadap rakyat teh mantep. Tahu lah bupati jeung gubernur mah kurang geus nyaho dadaekna. Boga presiden mantep seperti itu, mantep seperti mantep kumaha ngomong aing ieu. Oh mantep tah. Tanggung jawab terhadap rakyatna. Masya Allah. Geus lah ulah nyaritakeun politik. Capek nyaritakeun politik. Engke ku Habib Umar Montohar teh nyana ahlina teh. Nyana ge terlibat hutang bangun eta. Nah, iya iya begitu titah kasor ka neraka sorga moal waka. Moal waka. Ayeuna kena nyanyahoan heula kabeh ka neraka. Akhirna geus beres haparona geus aya 3 prapatna. Masih keneh nangtung di dinya keneh becek Tuhan Syekh kajen teuing kaula dititah ka sorga moal daek moal dirobahkeun suku kaula uharriku qadami kula moal ngarobahkeun suku kaula dampal suku kaula di dieu selama jelema masih keneh can anggeus ka neraka beusi aya murid kula nu diasupkeun ka neraka kula tanggung jawab moal kudu ditinggalkeun. Masya Allah. Eta lah nu urang nikmat jasa boga Kangjeng Nabi nyapaatan syafaatul uzma boga waliullah kutub aulia Tuhan Syekh Abdul Qadir nu tanggung jawab terhadap muridna. Aya muridna nu tilok salat maot begitu ditanya man rabbuka Abdul Qadir, man nabiyuka Abdul Qadir, wa ma kitabuka Abdul Qadir. Malaikat bingung Abdul Qadir kabeh gini. Ya Allah ya Rabb, aya hamba Gusti Gusti mah uninga ditanya teh kabeh jawabanana man rabbuka man Abdul Qadir bae kumahakeun Gusti siksa. Langsung disisa sia ditanya ku aing Abdul Qadir kabeh siksa sia ku aing. Hehe jol teh Tuhan si Abdul Qadir deuk naonan ieu. Ieu ditanya Abdul Qadir di Abdul Qadir deui ieu. Ieu tah maneh tah ieu gara-garana ieu. Matak deuk disiksa ku aing. Bejakeun ka Gusti Allah coba sakali deui. Bejakeun. Bejakeun ya Allah ya Rabb Abdul Qadir na aya. Ditanya man rabbuka Abdul Qadir, kabeh man nabiyuka Abdul Qadir kan salah ya. Kumahakeun Gusti? Siksa. Geus ieu. Aing mah malaikat jageuna, tetep disiksa sia ku aing. Pamonggol ditaekeun ka luhur. Cekel ku Tuhan saya, blok. Kadieukeun sia tah palu. Kadieukeun. Dirambet ku Tuhan saya Abdul Qadir, sambarangan sia. Bejakeun deui ka Gusti Allah. Bejakeun deui ka Gusti Allah Gusti palu dicokot. Hai sia elehan amat atuh. Sia malaikat, tanaga anak gede. Masya Allah, meureun make babacaan pan nya aya babacaan bismillahil. Moal dibejakeun ku aing sia ka sia. Nah, ieu cenah palu geus dicokot ku Abdul Qadir ku kumahakeun. Ieu tetep bae siksa. Oh, jang nyiksa atuh. Kumahakeun bejakeun ieu mah pasek kitu. Pasek. Salat tilok naon tilok ieu mah ngan sakadar ai haol doang hadir. Hadir ge lain zikir dek dahar bae. Aya nu ti perbo pan ieu dahar Rebo Kemis Jumat Sabtu. Datang ka Minggu, waduh masalah sih. Ku cinta-cintana ka Tuhan Syekh Abdul Qadir di imah teu masak daharna di dieu. Di papai unggal imah oh masalah. Nah, ieu pasek, ieu pasek, ieu kumaha ieu? Bejakeun ka Gusti Allah lamun memang ieu murid kaula pasek. Ilam yakun jayidan fa ana jayidun. Lamun murid kula salah, murid kula teu bagus, kula nu bagus. Ulah dideuleu muridna, nu dideuleu ieu Abdul Qadir bejakeun ka Gusti Allah. Bejakeun ka Gusti Allah, teu daekeun malaikat. Bung aing balik deui balik deui. Bong aing. Bejakeun. Lamun sia teu daek bebeja malaikat Munkar Nakir ka Gusti Allah ditutup ku aing sorga jeung neraka. Moal aya nu ka sorga, moal aya nu ka neraka. Bejakeun ka Gusti Allah, ambau teh sing ngomong. Nah, ieu lamun diserap ku nu bodoh kan bahaya. Bahasa wali Allah anu kudu dicairkeun ku urang loba pisan bahasa-bahasa kutub. Anu dina wiridan ge kan kudu digurukeun. Ya tamkhisa ya tamkhisa ya batusita ya batusita ya besar. Nah, eta kan teu kaharti bahasa naon kudu digurukeun. Ieu teh bahasa saha, nu kumaha, seperti bahasa-bahasa anu tadi. Lamun urang nyaritakeun bahasa Tuhan Syekh Abdul Qadir, ieu kan bahasa lain lalagan, modal dina thariqah, heulaan siki apa heulaan tangkal. Coba begitu Kangjeng Nabi Adam turun ke alam dunia, ieu teh kan eta tangkalan. Eta tatangkalan buah apa heulaanan? Heulaan siki buah apa heulaan tangkal? Heulaan siki, apaan siki teh ti tangkal? Heulaan tangkal atuh moal aya tangkal jalan mun eueuh siki. Atuh heulaan siki, atuh pan siki teh ti tangkal. Heulaan tangkal, atuh pan tangkal teh meureunna nanti siki. Datang ka kiamat moal anggeus ya. Urusanna naon eta mah? Urusan siki adalah roh urang, urusan tangkal adalah awak urang. Jadi berarti bahasa walimah aya siki di jero awak, moal aya di mana ge. Dengan bahasa ada biji di dalam pohon, moal aya. Masa siki di jero pohon aya ge siki di jero kadu. Eta mah aya. Ari siki di jero, nah atawa siki di jero calana jelas. Eta mah moal diteruskeun asuh aing sia mah ngareres jasa ieu pikiranana. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, sim kuring hanya sakadar macakeun silsilah bahagia. Aya masyayikh masyaykhil qadiriyah, masyayikh masyayikh Naqsabandiyah, masyayikh masyayikh turuq di dieu halal hadir. Perlu diketahui Syekh Syumi ieu adalah ketua thariqah sadunia. Nya, nya nama sering kapanggih ngimpi jeung Kangjeng Nabi. Perlu dikanyahokeun, nu mantak henteu kudu terlalu diperhatikan hukuman, nu penting deuleu wajahna bae. Nu saat ieu dilimpahkeun ka Habib Lutfi, Habib Lutfi ayeuna jadi ketua thariqah lain nasional tapi sadunia. Sebelumna ieu maka bahagia aya keanehan nyana dek balik malam Jumat kan di dieu. Dek balik nya nang sampai bandara cek kula ka Pak Haji Agus, Pak Haji Agus coba Habib Syumi telepon supaya hadir di haul, coba geus datang ke bandara. Makanya nak balik deui ka dieu. Lamun lain titah ku Tuhan Syekh Abdul Qadir moal bisa. Syekh Kiai Syekh Habib Umar lamun lain dicolek ku Tuhan Syekh Abdul Qadir moal bisa. Cek kula masa pira kula atuh Habib lain kiai lain. Atuh itu makan Habib. Tapi kan jana darah raya kita ka dieu berarti kan aya nu Noel. Ya. Haji Habib Rojak ge ditoel tadi ku jahe. Nirilik nya ka dieu. Beda toelanana nya mah jurig teh mah. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, tetegkeun tauhidna, tetegkeun fikihna, tetegkeun syariat, tetegkeun thariqah, tetegkeun hakikat. Aya syariah kitabna jelas, aya thariqah kitabna jelas, aya hakikat kitabna jelas, dengan guruna jelas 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 jelas. Mun kukula dicaritakeun tentang syariat jelas, fikih tama urusanana untuk tathirul zahir, thariqah untuk tathirul bawatin. Nah, lamun hakikat ieu adalah tahalli anu nimbulkeun kana ma'arif wal asrar. Ya ayuhan nas qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum wa syifaa'un lima fis sudur wa syifaa'un lima fis sudur wa hudaw wa rahmatul lil mu'minin. Etalah ayatna. Iraha deui waktu ke urang bahas tentang ayat eta sekaligus dengan ayat ud'u ila sabil rabbika bil hikmati wal mau'izati wajadilhum billati hiya ahsan. Nu dina Al-Qur'an yu'til hikmata may yasha wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira. Mun kula caritakeun seputar hikmah bakal resep lantaran hikmah lah malain ceramah model kiai-kiai. Hikmah mah ceramahna dakwahna make hal. Iyalah iraha deui waktu disatukeun kula loba kiai-kiai ke urang dengekeun ieu mah mantepkeun soal fikih yakni syariat, mantepkeun nu berthariqah supaya istiqomah, mantepkeun di mana geus berhakikat. Nah, hampura simkuring, hampura keluarga besar Pondok Pesantren Al Istiqlaliyah, terutama abah sim kuring, ibu sim kuring jeung urang kabehan, mudah-mudahan dihampura ku Gusti Allah Subhanahu wa taala, diaku sebagai umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, diaku sebagai murid Tuhan Syekh Abdul Qadir Al Jailani qaddasallahu sirrahul aziz. Sakitu bae, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.